diduakeun, ditilukeun. Adeh, buah-buah curhat imah bae aja. Hate capek gugulung masalah jeung abi ge tong sok dipe omongan Pak Haja jadi we curhat ka mincreng hate geus karancang nungguin ya tapi ka mana bi rancang tak kau barang bulet kanggo panganten bapak sareng ibu haja kapayunan bersah marebu tepek dugaduh bulet dugaduh bulet mararajang majang 2000 saurang lain sakali mincreng teh ulang-ulang deui kasalahan sami meunina teuli eta geus nuang jengkol meureun onteu teu indung teu kaliku ngagul tendusa lain rasa paranan aku kening lain jagoan neta asal untuk teman di jalan ger kasayan bapak aja kurang 50.000 deui atuh di mana-mana di kampung di